pamiarsa. Wilujeng tepang dangu sarang acara matu dongeng enteng pangbeberahan. Bang Jaya sapara kanca bade meraskin hanca dongeng katunda serius nyambung judulna Eulis Ani. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 42. Sadaya atau ayeuna nyicak bagian ka 42. Dina akhir bagian ka 41 misari jeung Eulis terangkat dulu. Anu babari cenah geus. Bade pangurus surat-surat nu babari cenah kitu para mitra. Kudu eta sari make mikeun amplop dipulangkeun deui. Ih, teu daeuna para mitra, kena bebas kakaen. Ayeuna mah kena bebas kakaen. Aduh para wargi jaman ayeuna mah kitu. Kena bebas KKN ayo nama ayo bahulah itu menang bunda ibu tos ini bukti nama cina sok-sok ayah baik sok ayah baik sok saraos nunti meluh oge para mitra sok ayah baik gitu. Marginya kita karunosan atau cina perantus diuruskin atau napi etang-etang syukuran anjena para mitra sadaya masihan iya etang-etang iya we masihan naon infak gitu ya masihan infak etang-etang syukuran we cenah eta para wargi aduh abdi mangaresep maraos bagja syukuran cenah iya bapak nyangakeun atuh lumayan kaya ngagaling rokok nah gitu aya nu ditanti aya nu henteu para wargi mangga urang teraskeun hidung komo ayeuna mah cenah kedah bebas KKN jadi sebat korupsi, kolusi, sarang nepotisme teh para wargi sadaya. Nah, anu disebat korupsi, kolusi, nepotisme sadaya para suninga, para wargi sadaya. Jadi masalah mugi-mugi tiasa dilaksanakeun ku pamarentah nyaeta sangka dijanten aya pamarentahan anu bersih sarang berwibawa. Itu para wargi. Berantas KKN. Mugi-mugi we, mugi-mugi para mitra. Mangga kurang teraskin hanca dongeng nuju duna Eulis Ani karangan Koswara duna bagian K42. Teka caturkeun di jalana gancang na ieu carita. Eulis jeung Nyisari geus narangtung di hareupeun gedong Pulas Hejo. Bumina gan Abdul ngan kabeneran meni simpe. Kaayaan meni ti iseun nyakitu deui mobil nu biasana aya di garasi. Nya eta mobil nagan Abdul teu katingali. Panto pager beusi genutu bari dikonci. Pantes munuduaan rada lila ngahulemna teh. Meniki isin sar keur teu araya meureunnya. Da pagerna ge dikonci geuning. Ni Eulis ngagarendang harita teh ngagel harita teh nyarita lalaunan. Sorana ge ampir teu kadenge. Nanya harus ngajakun ke dia nya jadi itu kasempak misari ge ayu nama bangunuhan de ulenak ayu nganti tadinya kuring mengerasa hoream oge sar kabuktiannya makiyo gening ye oh, tapi ulah nyalakun is dah tadi ge apanan susu ganan mengerti nyalakun ngan asa kapaksa we tek tek ye gening kalah ka sararung
Yang ketang tuh penasaran nagis dibuktikan kadi ye. Dan etahan deh nate. Karena saya tuh langsung balik. Nangas tuh kasampak nyasar. Waduh lah nyebut nyasar atuh. Da eta mah artina teh nyasar mah. Isinya ye nante rugup ragap. Sok aya-aya wae. Ulah nyebut nyasar atuh sar we kitu. Nyanya hampura we atuh nyasarnya. Geus nyasar deui. Nyahampura atuh sar. Ah kitu. Teu naon tah pokona mah. Sakeudeung para mitra dua mojang geulis kalah pating cikikik seuri. Najan sakapeung eulis teu bisa nendeun perasaan kurang sugemana. Tapi teu burung kabawakeun seuri oge ras inget kana omongan-omongan nu bieu dikedalkeun. Kabeneran aya tatangana Gan Abdul anu nyampeurkeun ka dinya bari nanyakeun naha aya kapentingan atawa eueuh ka eueuh. Jeung Kanyisari pangadaratan ka dinya. Atuh eta kasempetan ku eulis dipake nanyakeunna bapana jeung jadi indung. Naha keur ka mana pangna ayeuna henteu kasampa. Eta jalma nu katelah mang oleh. Nu imahna kabeneran memang teu jauh ti dinya. Nya aya lebah kiduleunana kalah taperuh. Hutan neneng teh putra Gan Abdul nulingi di sudi platehanya. Anu dipercantenna memang leres bapak. Baja nepangan gerah ti payun ayeuna miwarang abdi. Kami nepangan ka dieu walan eulis. Unggal leresan we nuju teu araya manawi bapak. Naon teh hartosna mah arangkat teh. Cumuhun manawi bapak uningan nah nuju angkat ka mana? Ieu teh pun bapak teh. Aduh, kada tadi teh angkat we da teu patos apa bapak teh neneng. Upami teu lepat mah panginten aya 2 jam ka pengger arangkatna teh. Pan oleh nerangkeun waktuna indit Gan Abdul jeung Bu Endah cenah mah kacan lila. Sakira beureun 2 jam kaliwat. Kita arangkat bu ayo itu aja temen akan ngeleros bapak tuh uninya angkat kemana kemana deh waduh disumpah memang leres bapak teh keteramnya nih buka upami kami dingin mah tadi teh nunga warung paling kaler dah boleh ngebakkan ke telepon bengkau panah kerena aja nunggu kebelah kaler kapelemah warung. Tuh, ayo, jeng-jeng mang we kadinya nih. Itu sedang ngerepotin, atuh bapak cawio, sebagai si abdi we. Kalau di rawan kanan, baru di parokin, kalau ini, kalau ini mereka digajakin. Enggak mama, tuh, mungkin kan dikandung. Tapi bapak saya pada minyak, sanggup saya, ya kan perlu mencari bon. Mana bapak, lu jeng angkat. Atur nuhun karena kasayan bapak. Sami-sami neneng mangga dikandun. Mangga, mangga. Ulang oleh kebat kaki mulkin terus mengkol mulut. Mapai jalan raya melintas jambatan luhureun wangunan Cipeles. Sakedeung geges jauh ningalkeun wewengkon Talun. Sanggeus teu aya mang oleh nyisari teu burung muji karena keayaan mang oleh. Kasebut manusia langka nya jalma model kitu punya is berkumaha kitu eulis neuteup nyisari gancang ngajawab etak is kangaranan di kota apan jalma-jalma teh nya di kota mah cenah sifatna teh individu individualistis cuek pibasaeuna teh mun ditanyakeun naon-naon oge komo alamat atawa ngaran jalma. Ngajan apal ge tara ieu ngabejakeun ari mangoleh mah nya sakitu bageurna geuning. Nya ieu mah iwana tilu kalorobaan urang kota beureunan sar. Hanyakal we bieu teh teu kaburu dibere duit sar. Itung-itung ieu we terima kasih. Naha atuh? Nya poho. Urang ka Bimin atuh susuganan manehna apaleun is? Ah teu perlu sar. Pokona mah Lais mengungan atuh nyisari kerum. Naku naon. Najannya ge warung Bimin teu jauh ti dieu. Tapi apan kacananya can puguhnya hoeun.
Bimin oge dina kamana-kamanana eta teh sar pasti we meureun jawabanna teh jiga si Emang anu bieu nya de nya hiji hal nu pamohalan kajadian kitu kasebut di kota tis ari geus kumaha tu ayeuna dilampaheun urang urang balik we kalembur sar geus burit kabeneran teh apanan yu moal ditungan heula kitu kapalang geus burit. Itu perlu karunya aki jeng nini oke Pak RT di lembur bising arep-arepeun nah kitu kolot sari ge meureun bising keseleun nungguan sari di Ciulur mun kateterusan mah yuh mending urang ngulang we yuk eulis keukeuh ngagenajak bali ka Nyisari hayang gagancangan ninggalkeun buruan gedong bapana bari alesanana bisi nu di lembur keseleun nungguan nanya kitu. Karena eta pamaksudan eulis Nyisari tacan langsung satuju. Harita sari nyarita. Acuk sari mah kapalang geus burit is mending urang tungguan heula sakedeung mah. Perkara cicingna kitu nya bisa milu heula we di warung Bimin. Kumaha mun kitu? Ah. Eulis mah teu panuju, teu seutik teu panuju sar. Eulis kalah kabaeud bari sakapeung ngareretan kaburuan gedong bapana. Sakapeung oge ngareretan ka jalan ningali mobil-mobil 01 jeung 04 nu kaparengan ngaliwat ka dinya ka kidul teh Nyisari pokdeui ngajak eulis nungguan heula di dinya keur nyacapkeun kapanasaran pangpangna mah ngingetkeun geus kapalang datang ka dinya kapalang ngahajakeun rek nepungan ka Gan Abdul jeung Bu Ena sakumaha pangonangna basa poe Salasa ka eulis teh. Nanya kitu eis gepok deipok dei ngedalkin panolakna kekeh te panuju kana rencana tinisan umatak tuntungna Nyisari ngelehan mani terus selempang kaki dulkin bangun anu lungse maksudna megat mobil reka kulon bae reka diharapun diana ini nyamar terus lempang bari ngobrol kakara oge meureun aya meureun lempang na 10 menit mah malah geus tepi ka hareupeun Diana langsung aya mobil ka kalerkeun. Kahaja megat 07 ngarah engke eureun di parapatan Bojong. Ganti mobil nu kasuka mantrikeun jebul teh kaburuan Bumi Gan Abdul. Aya mobil datang tetela mobilna Gan Abdul. Cacak mun eulis nurut ka Nyisari kana tangtu bisa panggih jeung kolotna. Nu harita kakara datang. Mobil jebulna ti beulah kaler dameng poa ti palebah pasar. Terus kawetankeun terus ngatuhu make jalan nu langsung ka Talun. Mengkoa ka Tegal Kalong hareupeun Masjid Agung Sumedang Utara. Ngaso heula para wargi anu mulia. Ngaso heula ngaso. Basa geus arasup ka jero imah nya kitu mobil geus diasupkeun ka garasi bukdek dariuk satengah meubeutkeun maneh kana korsi kadenge Bu Ena ku kulutus bangun ngarasa keuheuleunakeun nah
mah aya-aya wae piamakeun teh. Geus capek nasmeakeun waktu. Geus teu kapanggi. Nyaan salah dikipe ka Haiman. Ngagawekeun nyematak nafsu we nu jadi indung. Ledak nyusutan kesang nu ngagarajag masihan beunyu. Atuh para mitra sadaya bibir samutut panon meh JR beureum. Nyaan Bu Endah ngarasa ambekeun harita. Gan Abdul ngan bisa humadeuar bari setengah nu ngupahan ka Bu Endah. Gih ibuna, ulawa ka salah sangka atawa salah paham atuh. Meureun si Eus teh aya kaperluan heula nu sejena pangna teu diparengkeun ka panggi oge. Atuh rek teu keul kumaha, rek teu amak kumaha ye apana? Boro di dieu ditungguan taya jol. Disusul ka lembur nya tanah kasudiplak cenah mata can datang. Diteang ka kantor. Ngan sakeudeung di dinyana cenah eueus irit. Tadi ge isuk keneh geus balik. Datang ka dieu, pada ayeuna geus murid ka dieu. Kanyataanana taya jol geuning geus teh. Ah, aing mah Bu Endah nyarita nama si keneh nurut pisan. Bakat tingkung ngarasa keuheuleun keneh. Encan weh, encan meureun ibuna encan. Nah, moal ari wayah kieu mah. Moal kieu teh jol wayah kieu. Kumaha kitu tah? Kaayaan kalakuan si Nyai teh apana? Heh. Ka ibu teh siga nu ngewaeun keneh, siga nu ieu ceceuweun wae geuning sanyana mah. Dah, aing mah. Padahal ceuk rarasaan mah asa kurang kumaha. Asa kurang kumaha ibu mikajaan ka manehna. Kurang kumaha ibu rek balik kebalik pikir baliknya ajeng deudeuh ka Eulis amari ge apanan basa memeh balik ka dieu bro ibu teh mere duit ka manehna buktina ayeuna teu datang aya wae sigana teh masih keneh ngamusuh meureun Eulis teh ka ibu teh nining terewelang nyaritana para mitra lir kacang ningang kajang Bu Endah harita teh sigana teh sikap jeung pasipatan nu tiheula teh ayeuna muncul deui ngomong-ngomong. Kepira pedah kacang dipanggihkeun jeung Eulis. Panyangkana Eulis ngahajat ti manggihan diteang ka mana-mana teu panggi can diparengkeun tepung. Salila ibu Endah nyarita gan Abdul gawenan ngan mencrong. Mencrong ku teteupan nu seukeut naker bari hatena bener-bener ngarasa heran. Ngarasa teu ngarti ku sikap nabung. Hari apa mah heran, ibuna. Pokna gan Abdul ngebrehkin kaheran. Sabada Bu Endah leureun nyaritan. Heran? Heran ku naon, hari apa na? Bu Endah mending moncrang-moncrang we nyaritana teh. Bari jeung nyanganan kanu jadi salaki. Padahal mah kamari-kamari geus janji moal kitu kanu jadi salaki. Tapi dah gitu, para mitra sadaya memang disperbatak. Ibu teh cenarek babalik pikir. Cenarek nyanya mikanya, apa-apa. Nanti tu beri kasih Nyai, cena ayu nama, mua mika mewa, mua mika cece. Ayu ta anana ayuna. Ibu menibebe akan nyalahkeun ke anak apa. Naon ieu teh. Naon sababna pangna ibu bet jadi kieu? Kieu apana sanyana mah kurang kumaha berkorbana ibu teh. Boh keur yeuh kasenangan apa boh keur si Nyai. Malah tadina mah ibu teh meunang janji baris ngarobah memang janji baris ngarobah sikep boh ka apana boh ka Eulis kitu. Hayu saterusna. Kanyataanana geuning kieu bet kieu. Pangorbanan ibu teh yeuh taya hasilna. Teu dihargaan kudu jadi anak teh. Kahiji salila dua peuting babarengan jeung ibu. Apan kalah loba hulang-hulang apana loba ngalamun. Bangun nu malaweung, bangun nu jaralau paningeungan. Malah peuting tadi mah make jeung Gunam sagala nyamat-nyamat ngaran inungna Eulis. Make jeung Gunam nyawat teh isah-isah-isah. Diajak kitu kioge mum padahal mah ngajar kumaha yeuh. Apa ibu teh masih kena jadi pamajikan apana, yo? Tak etak, nuka hiji. Kayak kaitanana, jeng apana. Lama. Teh hula, ibu sanggara cerita bari nage. Teh adu, dan Abdul nyelehan mana. Dan tadi nama para mitra.
Ayo maksud rek mere alasan. Hari bu enah dispok beli nyarita mengkerewelan. Lir kacang ningang kajang. Muka duana, nya anu ayah hubungana jeung Eulis. Abong ayah kasebutna ka inung tere. Sakitu di memenan. Sakitu di pikanya ah. Sakitu bro-broan ku ibu dibere duit. Kenyataan anak mana? Angrewe ngewaun. Ukin ayah na ayah kadil. Dite angkakan polges balik. Hari dibuktikan ka imah na disugi pelak gening cuwo. Matak sawah na keremarina oge. Yeh ibuna cik aklama. Bisa wae si nyai keterusan init-initan sabadan ulang di kantor Pemda. Jadi lain tengah hajare kadieu ngan aya halangan bantuna oge. Maklum atuh ningali pengumuman dina hal ieu lain melaan anu jadi anak apa mah. Tapi apa mah apal kana kaayaan si nyai. Apal kana pasipatan kabeh ka si nyai. Urang kudu sabar pokona mah. Moal isuk pagetoge ngurunyung kadieu. Mun eueuh wae nya urang teang ka sudi plak ibuna. Susuganan we ka sampah. Tuyuh jeung kahayang ibuna. Gan Abdul nyarita bari jeung menang-menang. Maso heula para wargi sareang maso. Sami ngadangukeun dongeng. Gan Abdul nyaritana bari nenang-nenang manéh. Mugi palar sangkan ti sarua ngumbar nafsu jeung hate jeung ampun. Kumaha mun kanyataanna tetela luyu jeung pangira ibu cing, cing kumaha cing cing. Geus nyawaeun ka ibuna. Nya, kumaha mun kitu cing? Kun apa bagian anak rumah patahan ibuna? Barah manehna sadar karena keayaan dosa benerna. Yang susugana nurut ariku bapana sorangan mah. Nah jam itu ibu gesanya nama ayah hak dan kewajiban ke rumah patahan ke anak urang. Nah jam kasebut anak sabula. Anak tere, anak sasampuran. Kaya halangana nama patahan. Ngepelingan ka Eulis teh. Sieu teh mun tingkah lakuna tindak tandukna rengkak paripolana. Aya nu matak teu panuju kana manah ibuna. Nyaan kitu teh? Nah, amal ge jeung nyaan sagala. Ngan eta hal kakaraku ibu dilaksanakeun. Mun geus aya buktina nu yakin. Jadi lantaran ku pangira ngira atawa ukur jijieunan awa ceuk si anu. Lamun geus yakin anakanya eta budak ngaran Eulis teh. Anak urang salah kakara dibere tindakan. Nya lah, maapa nawe pelawaninya nama.
Ngan lamun nepi ka poe pagé teh eus aya ka dieu datang, ciciret nyaan maneh ngewaleun ka ibu. Geus teu kudu dibuktikeun atawa dikukumaha deui. Yakin kana kituna apa? Maneh ngewaleun ka ibu. Jadi ibu mah lamun eus teu datang geus we, teu naon putuskeunana. Nah kurang kumaha ibu teh yang tuluy-tuluyan nyogrog-nyogrogkeun maneh? Cihulaanan atuh ibu ge boga harga diri bising teh nyaho mah ieu. Kumaha bena weh, ibu kumaha bena. Dan Abdul humandeuar bari leos ka jero taneuh. Gubrag meubeutkeun maneh luhureun kasur. Najan kumaha hanjeulu naker ku ayana poe ieu. Teu bisa papanggih jeung eulis. Leuwih hanjeulu campur jeung keuheul lantaran sikap nu jadi pamajikan ayeuna. Betrobah deui saperti tiheula-tiheula. Mung eleh mun nyarita atuh kasalaki aya ajen kaduana ka eulis siga nu geus buntur perasaan nyaah jeung dedeuh mun kataterusan teh mah antara Bu Endah jeung eulis teu akur utamana mah mun Bu Endah nu dianggap satru kabuyutan eulis alamat kiamat hape walah mah ceuk sawangan Gan Abdul. Lain hiji hal nu mustahil mun rumah tanggana nepi ka paburan tahteng. Ayeuna Gan Abdul boga kacinekan jeung tibatan ngahiji rumah tangga jeung Bu Endah bari dina kaayaan kitu kajeun teuing rek liung ngunggulung jeung nu jadi anak. Sok sanajan dina kaayaan manehna kakurangan ogah moal nya nu maha kawasa teu ngarijian ka tiap jam lamun daek usaha. Ari Abu Endah sabada cucu-cucu diganti baju ku paragisa popoe di imah ngancang we kaluar maksudna marek meuli samara sayureun ka warung bini nu pernah nakalereunana. Datang ka warung kabeneran diimin keur aya tapi warung keur glowong. Harita teh taya nu sejen anu ngadon jajan majadinya bibinya aya jualan lotek jeung baso. Mimin di tukang warung tea bangun atuhna keur kadinya teh aya Bu Endah. Kahiji Bu Endah mah mun balanja sok loba-loba bae. Tara cukup ku pangaji saeutik-saeutik. Kaduana perkara aya bejakeun ngeunaan titinggalian manehna waktu tadi sanemeh Bu Endah jeung Gan Abdul datang. Leuh haturan agan wilujeng sumping. Aduh. Urang ti mana atuh agan teh? Mane dicepangkeun sareng ibi ye. Oh, Nabi Imin galeh ge. Galeh ge nakara bari jeung langsung nanyakeun. Nanyakeun pasti mana ti mana na Bu Endah. Lantaran kakakara panggih harita. Bari jeuk diukop kana es dina termos. Bari terus didahar Bu Endah gancang awalo. Kieu padahal ni saya mah ulah nu kieu babrem di warung kitu para mitra. Namun ngagaleuh teh di wadahan cana ka bumi kitu nya para mitra ni saya mah kieu. Cuma soalan ka warung babrem jual cain. Aduh ampun para mitra sadaya dasar Bu Endah atuh. Para mitra anu mulia Bu Endah nyarita tungguh aya kepentingan bi. Sudar inter weh jeung bapana. Aya ku amis eta buatan saha teh bi? Itu buatan Ceu Eno eta teh di Tegal Kalong. Tentunya ku biasa ku bisaannya. Top hiji deui 2-3 nepi ka opat. Es dibungkusan plastik sagede leungeun orok teh beak-beak opat. Sigana mah para mitra Bu Endah teh keur hanaan minatan. Para mitra anu mulia ngasoheula ngasoheula Thank you.
kita para wargi Bu Endah barang ningali diingin si Ganu Bungah Nater di kedatangan kumanehna harita. Aku harita teh para mitra sadaya Bu Endah tului nyarita deung. Kata bangun anu bungah teuing geuning ya. Tepung jengkuring teh naha aya naon bi? Bu Endah daria kumanya bari nyuk nangeser ngadeukeutan ka bingung. Bingin memang kabeneran danya manehna teh aya beja keneun ka Bu Endah. Mun matak gancang we ngajawab kana kapanasaran Bu Endah. Eta puguh ibu teh bibi tehnya tadi teh pinten-pinten 10 menit ya. Satu acana ibu sumping bibi teh ningali aya dua urang istri. Ada gue di payunan bumi ya kagungan sungguhun. Endah tului nyarita. Bila ya kirang langsung setengah jam apa nginten kitu tagan tura ibi teh apa nusa urang deui mah nyaeta putrana juragan pamegat sumuhun aneng geulis teh. Ha Endah keburu ngagebeg oge kungsi disampeurkeun ku bibi atawa eusna kungsi ka dieu. Ngadadak jajantung Bu Endah ratu kutunggulan pinuh rupa-rupa perasaan. Anu mawi teu kabujeng ditepangan, da ibina nuju repot ngadangan. Di dieu seueur nu jajan diantosan ka dieu geuning henteu geuning. Sakitu diantosan mami, kabujeng marulih we tah urang kaluaan teh. Mun teu kantos mami agan sumping. Kami nganggo jalan anu ti kidul mah teratan kalau seurus patepang di jalan. Mohon papalangku panginten kulonan sasak mah bari tepang dari agan. Wanya kawe geuning teu tepang sareng agan. Diingin betulang hanjakal pun segala rupa wayana eus. Kabisa pajongok jeung inung bapan. Nah, memang hanjakal oge atuh da bi. Tapi ketang mangsa bodoh elah bongan teu sabar. Bi, hayang boga duit rada gede. Daria nyaritana bari nyeuteup bi ning ka bi ning. Nungguan kumaha reaksi na bi ning. Mun hanyakal para mitra waktosna ka bujeung teh. Rupina dicekapkeun di ka dieu bae heula carios nyambung judulna eulis anu karangan Koswara dina bagian ka-42. Ya kirang-kirang yang ngakonten dina kakirangan sareng kalepatanan. Sapengere pegat simpai paturai patepang deui. Lilujeng kantun bae mangga permana.